Tah mantak ieu nu dua mah namina teh gunah asliyah ari asliyah teh asli nya nu ari nu salianti ieu nu dua mah namina teh gunah aridiyah nya aridiyah ari aridiyah mah anyar nya anyar ari mim sareng nun mah asli ari salianti mim sareng nun mah anyar. Naon cirina asli? Cirina asli bade wasol bade wakop tetep dibacana gunnah. Lamun téa mah dina sumanu ieu summa yumitukum summa yuhyikum. Aya teu gunahna? Aya. Ayeuna diwakopkeun summa yumitukum sum anger naon gunahna teh aya beda jeung gunah aridiyah sapertoskeun min maqomin nun paeh mayunan mim naon namina idgoma al gunah ari idgoma al gunah ngangge gunah teu ngangge sabaraha harkat dua harkat dibaca mimma mimma komin mimma mimma ngangge gunah teu ngangge ngan ieu mah ngangge gunah soteh lamun macana diwasolkeun da lamun macana diwakopkeun di dieu gunahna aya moal moal min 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 naon tu mimitina teh ieu teh tambahan atuh supaya mimma komin min nurin ah iya mimma komin min nurin berarti di idgham alguna hiji dua tilu tapi tak iya we tanwin mayunan mim naminate idgham alguna kedah ngange gunah panjangna dua harkat tapi ngangge gunah sote lamun macana diwasolkeun mimma qomim min nur ayeuna lamun diwakopkeun di dieu aya gunah moal moal mimma qom henteu sing mimma qom henteu tapi mimma qom langsung eureun kunaon pangna eureun sabab gunah aya sote lamun diwa solkeun gunah aya sote anyar-anyaran pedah diwa solkeun da lamun diwakopkeun mah gunah teu a teu aya kulantaran gunahna aya disebat gunah ari diyah gunah anu a anyar makana gunah asliyah gunah asli mah gunah hurufna dua mim sareng nun ari gunah anu teu asli alias nu anyar lamun dina mad mah aya mad asli aya mad arid nya mad arid nya tah iya oge sami aya gunah asliyah aya gunah aridiyah ari gunah asliyah mah bade wasol bade wakop gunah teh tetap kumaha aya nya lamun bisi wakop dina naon eung sok aya dina Quran nuju tadarus ning alaihinna atanapi pihinna tak iya teh alaihin tak kedah aya gunahna teh sanajan wakopnya teh kenging alaihin atawa fihin teh kenging fihin atawa dina surah ar-rahmaning khalaqal insana min solsolin kal fakhri wa khalaqal jan tak kedah aya gunahna sabab di dinya mah gunahna gunah asliyah asliyah dina pada nun ditasdidan di samping mad lazim teh gunah asliyah kembali deui bahwa huruf gunah teh sabaraha aya naon sadayana aya sabaraha aya dua mim sareng nun anu ditasdidan anapon anu sok digunahan mah
seueur nya. 24 paminta lepat sadayana teh. Ngasareng heula kaidah naguna. Wa gunna mimang summa nunan sudida wa sammi kullaharfa gunnatin bada kana mim nun anu ditasdidan kudu ngaharuskeun gunah dingaranan gunah teh nya eta sora anu harus nu ngahieung nyedekana irung abus. Dina summa tiasa teh disebat musaddad. Tiasa teu? Tiasa sabab ari musaddad teh hartosna naon? Huruf anu ditasdidan. Di mana-mana aya huruf nu ditasdidan namina teh musaddad. Ngan kulantaran musaddad anu ieu mah aya leuwih nangangegunah, maka dina nganamianana ge sok dilangsungkeun ari mim sareng nu ditasdidan mah namina teh naon? Gunah. Ari salian ti mim sareng nun mah nu ditasdidan namina naon? Musaddad. Summa yumitukum dangukeun heula tingali ka payun. Di dieu aya huruf ia anu disukunkeun bari samemehna dikasrohkeun atuh ia teh statusna janten huruf mad kulantaran aya huruf mad atuh bakal aya istilah mad salajengna kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna sanes hamzah sanes sukun atuh disebatna asli. Jadi dinami teh namina mad asli, pangna disebut mad pedah panjang, pangna panjang pedah aya huruf mad, pangna disebat asli pedah sabada huruf mad kapayuna sanes hamzah sanes sukun. Ngan mad asli teh sok disebat naon? Sok disebat mad to bi'i, pangna disebat tobi'i sabab ngagaduhan tetep anu salamet tina dikurangan sareng ditambahan tina ukuran atuh lamun teu kurang teu leuwih tina dua harkat mah sabaraha harkat teh ya? Dua harkat. Panjang mad naon teh? Mad tobi'i teh kulantaran mad tobi'i atuh mad asli ge dua harkat, sabab mad asli katelahna mad tobi'i ceuk saha eta teh. Ngasareng koidahna